Tah ieu geus nepi spot ye lemparan pagi ge aslina geus luar biasa. Assalamualaikum Cipanas. Bismillahirrahmanirrahim. Hush. Tah mimiti urang teh make settingan tekel anu ieu ye. Rod atawa jejerna make Daido Predatory per kapuas. Anu panjangna hiji 88 cm 8 ka 17 lb. Lamun realna make real Daido Neuron EC nya aya soraan sing kitu tah. Hade atuh ieu manusaena. Geus we si paling gagah atuh ieu mah. Tah lamun eupana make soplur pedal pop anu 14 cm. Tah tapi pas alungan ieu teh ngait tuh kanu regang pas dikanyergeun teh ujug-ujug pegat atuh alah nahanya. Iya. Lah. Jika nama kasunut udud tadi pas keur didangdanan da urang putang potong teh teu make gunting disunutan ku udud. Untung urang teh mawa jejer duanya jeung jejer nu anyar tadi gantikeun heula we. Si abang mere instruksi alungan ka belah wetan cenah. Jika nu ningali we si abang mah kana pergerakan lauk teh ningali geura teu sakara-kara aya nyamer ngabeledag. Wah, Om, jadi Om. Wah, Om, abek tadi gede Om. Abek kuduna tadi itu. Walah sayang sekali dunungan lamun beunang aya meureun eta 7 kilonya. Cik bere nyaho kami dunungan kira-kira eta kunaon bisa teu beunang jiga kitu nya. Cik eng teh tenang Bang urang neangan deui. Om, jadi Om. Sok paksa. Wah, waduh asli bener ieu lauk jaragoan dunungan geus 2 kali teu beunang-beunang alah ngeplos deui alah kunaon nya ieu teh nya euy. Tingali eta Ceu Haji ditukangeun geus keseleun nungguan urang meunang lauk mana cenah atuh laukna leupas deui. Cikeng teh sabar atuh sayang da memancing mah harus sabar kege aya geura hayu urang pindah deui spot yuk. Cikeng teh spot nu tadi mah laukna karurang ajar cek aing teh kitu we. Miss. Tuh. Terus gulung we terus. Ngejar Miss. Aduh eta nepi ka 3 kali ngudag teu ngegel eta sisa kadang lauk. Tah terusnya pan urang basa keur di Malaysia teh meuli eupan ieu panasaran hayang ngajaran kurang teh cobaan we alungkeun. Cik dunungan aya eupan model kitu keur ngalauk naonnya da urang mah penasaran we dibeuli da bakat ku alusnya model teh jadi dibeuli we asal gitu tah. Tuh da di alung-alung sababaraha kali ge eueuh respon saeutik-eutik acan tuh. Jabani ieu teh geus beuki beurang pisan rada aya panasan ngajeletot aslina ieu mah dunungan. Alah panas ngabelentrang ereng-erengan kieu can meunang lauk sapotong-potong acan. Cikeng teh hayu Ceu Haji bisi geheng bisi tutung bisi pas balik ka imah barudak teu warawuheun mending ge urang kasisi heula. Tah kakocapkeun ieu teh geus aya di warung di sisi istirahatnya. Heuh geuning sarua ieu rombongan si Dosol jeung Apih Douglas Pajero ge can meunang lauk sapotong-potong acan. Cikeng teh moal balik ieu mah kudu tuang heula tuluy sare heula tangke we nyore urang lanjut deui kitu cikeng teh.